Selamat datang di New Irsyad Channel. Jangan lupa subscribe, like, and comment video-videonya ya. Hatur nuhun. Perjalanan menuju Gunung Bumiwangi, Sulanagara. Kita punya Sulanagara dan Caringin yang namlek, yang menyeramkan. Ini tuh tulisannya nih. Ya. Oke, aja nah itu bisa di zoom. Kumaha? Tulisan Bumiwanginya ya Allah saking tinggi, saking luhurna, jadi katingal bisa menel. Kalau di tengah juga. Tanyakannya gimana nih? Tanyakan dan pudunan we ini mah. Begitu curam. Oh, kita teh mau ke apa? Gunung Bumiwangi. Nya, bukit merenya dari Gunung Mengkudu badag pisan. Bukit Bukit. Culah, Desa Bumiwangi. Oh, ari bukit mah leutik, Jang. Bukit Molutik. Oh, pasir mun Sunda namanya. Nya pasir, leuweung. Dari pasir mah bising kayak nyangkakeunana teh keusik. Bener. Ami gini itu aya nu di ieuan. Naon? Aya jalan anu di aspal. Di aspal. Nya. Lain di aspal eta mah di naon teh? Di pelur. Ujang. Acan ge acan nya. Nya. Ngarenghapna teh geus di. Bari karekol. Karekol, Karekol ieu teh. Tuh, gerak jalannya mah kieu. Ah. Tuh, jalannya teh begini. Oh, iya teh da di ieu teh. Di pelur kieu teh, dicor teh. Bisa motor. Menu motor itu teh nya, motor trail teh nya. Nah, jadi ini teh treknya teh ini bisa untuk motor trail ya. Nanti ada treknya di depan. Anjir nih so bahasa Indonesia. Amin. Ujang so di kota ka dieu padahal mah orang dieu. Nya padahal orang di tapi can pernah karek ayeuna teh ka dieu. Heeh. Ah, datang-datang hajuk banget. Allahu Akbar. Ami banyak ke ieu ku si teteh ami. Da emang anu jaman salah apa. Lain wingnya juga sok pas sadang kayak di luhur mopo. Bukan cerita terus kieu. Perjalanan anak teh. Nya gitu nih. Iya. Teteh masih lama kah kamu eta na? Teteh gini eta rame di dinya. Aya naon? Saung emak. Bisa tanincak jang. Asli ya mah. Ampun. Biasanya perem keneh. Ami Capek. nepi dieu. Manya ujug ieu ka dieu tinggal ieu warung pertama jug cicing mah di dieu. Entah maka itu pan laki nih. Hah? Panjang kene ujang teh caritana. Panjang keneh itu ka luhurna. Panjang kene cuci. Nya komo hayang kana tulisannya. Nya, heeh. Tinggal curam kieu. Nih. Gak tahu 3 lagi. Apa? Tanyakan. Perlu ditanyakan. Ini juga leuleus. Bisa tanincak. Lain. Wing aya nama. Kareknya jalan ieu. Pas ning ayeuna ieu. Baheula ieu mun SD. Adieu. Osok ka dieu. Ka leuweung teh. Ngala. Naon teh? Ngala naon cing? Naon? Paria. Lain. Naon? Ini juga paria mah. Amin. Jamu mede, jamu monyet. Heeh, jamu monyet. Tuh ujang. Getah unggul ami.
Tuh, Ari Jati teh belah mana? Andai ami kieu geuningan. Emang. Securam ini kah jalannya? Ami tingali. Sok coba. Ini curam gitu. Sugan mah curamor we. Kemana? Ka dieu aja. Nah, ai ke sana. Belok dulu kalau ke sini kan lurus. Andai teteh. Urang mapai-mapai pasir. Nyaho kitu mah ieu ami mau motor tadi ka dieu. Ya naha atuh. Tapi meureunna moal Da moal lari kieu moal kesangan kieu jah. henteu jabaning moal naik mere ai beat mah. Nya. Da kudu motor trail. Hah? Bisa andai. Nya bisa teh teteh lamun misalkan sendiri. Ai bieu mah kan cabe-cabean. Tujang batur mah ka dieu kan urang mah hiwal ka dieu diturut-turutan. Allah. Si teteh asa jadi tour guide. Teteh teh salah ieu jalan ka dieu teteh. Nah, teu umum jeung batur. Ieu mah jiga nu rek modal di semak-semak. Tuh batur mah aya jalanna ka dinya nu dipelur. Si teteh Risa mah kalakah ngajak jalan nu ka dieu. Dia nu ngajak modal di semak-semak. Nya. Teteh rek modal di semak-semak teteh. Ngajak jalan ka dieu. Tinggal teteh batur mah ka darar itu, tinggal itu. Dipelur. Si teteh mah siga nu rek modal, siga nu rek ngali. Ngaliang. Aduh. Ieu mah nu tadina sapatu logor ge kan jadi sareng balik. Bakal taruh. Kalami. Wing mopo. Ujang geus teu bisa ngalem. Henteu. Dari. Kieu tah. Dari bantu. Awas ya. Apa? Sebentar lagi. Kamu Kali di heula. Oh, itu ada yang ada Kalajang. genteng-genteng itu teh. Kalajang. Heeh. Asli teh. aku tanyakan lagi. Jangan tanggur-angguran. Kita mopo dulu ya guys ya. Karena capek dan ya gitulah. Nih. Kita tadi naik dan ini view-nya. Kita lanjutkan perjalanannya dan kita teh tujuan teh ke kita lihat. Nah, itu kayaknya nggak kelihatan tulisan Bumi Wanginya. Tapi kalau mau ke puncak itu ya, siga nama moal nepi. Kadieu ge geus eungap. Ieu teh bukit yang teuing sabaraha bukit ieu teh nya atunya sabaraha tanyakan. Yang mending kumaha wadah aing sadapur. Sumpah. Oh. Dan kita memilih jalannya ini teh cenama jalan motongnya. Jadi biar enggak kukurilingan. Kalau kukurilingan mah kalau ke jalan yang di pelur mah kita kukurilingan. Kalau ke sini mah enggak katanya teh. Langsung motong. Walaupun kan tapi deket. Dan
Gitu we. Dan bisa Geus eungap. Nah Ami ieu yang ngeyeng tadi. Andai. Teh Ami mah mau podo ieu teh. Udah mau sampai teh ke Hamok. Aduh. Eta baru dak leutik nih karuatan. Hadieu. Resep badannya baru dak leutik mah. Ya, heeh. Saya aya penyakit. Naon cing ini? Inti nama naon baru dak mah. Can beki udud. Ku udud mah dah hese. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita sudah dekat, guys. Allah. Ujang. Allah. Ini tuh baru Miari ya udah setengahnya encannya. Setengahnya ke tulisan Bumi Wangi. Tapi kayaknya kita cukup sampai ke sini aja. Sudah engap soalnya ya. Nah, ini guys tempatnya. Biasanya disebut jati. Kita udah sampai di jati guys. Nih, ini Hamok. Dan Mi. Ditunggu video-video selanjutnya ya. Sampai jumpa.